Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala dini kullih walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya wa la rasula ba'dah. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladzi khalaqakum walladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Puja maka orang panjatkeun ka Allah Azza wa Jalla, kalih puji ka Allah anu Maha Suci. Teu hilap urang sami-sami syukur ka Allah anu Maha Luhur. Rehna dina kasempetan ayeuna urang tiasa ngalajengkeun deui salah sawios kawajiban urang nyaeta silaturahim wa silatul ilmi, nyambungkeun tali kaasih jeung nyambungkeun tali kailmuan. Shalawat wa salam mugia kalimpah curah ka junjungan alam Nabi anu teras-terasan urang dijantenkeun pedoman tuntunan kahirupan nyaeta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terhilap ke para sahabat, para kulawargi, para tabi'in, tabi'ut tabi'in, atbat tabi'ut tabi'in, para ulama, para ustad, para ajengan, para kiai anu nurunkeun sanad kailmuan Rasulullah bikin ka urang sadayana. Mudah-mudahan sok sanaos teu tepang sareng Rasulullah, urang di sawarga biasa diangkeun janten umatna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ibu-ibu, bapak-bapak anu parantos kini kabagian Quran, mangga dibuka Quran surat Al-Baqarah ayat ke-20. Upami sami halamanna halaman ka-4. Al-Baqarah ayat ke-20. Masih lembaran kedua. Penglami teuing ku bisi kaciri teuing. Kada namanya ningali Al-Quran dipalastikan dari lebar kurang murah moal sehat insyaallah. Sateacana nyuhunkeun hapunten ka Pak Ketua DKM teu ngiring salat asar ke dieu. Jalanan enjing-enjing tadi parantos ngabantos anu bencana longsor di Tanjung Medan. Saja 73 orang harus mengungsi karena ada pergeseran tanah di dusun Babakan Kopo, Desa Tanjung Wangi, Kecamatan Tanjung Medan. Aya hujan agung tadi teh sakedik nya sampau. Teras siangna ngabantos kegiatan PMKM tapi alhamdulillah sumingga dia tak cantik kawitan. Tos kapendak ibu-ibu, bapak-bapak sadayana. Urang nyobi-nyobi narjamahkeun pilih ari tafsir mahmur teuing terjemah we ieu urang sundakeun. Urang bahasa madalah herangkeun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakumul ladzi khalaqakum walladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Kapan aku? Mun lempeng nama kieu terjemahna teh. Ya ayyuhan nasu, ya jalma-jalma, ubudu beku aranjeun geura sembah saha rabbakum pangeran anjeun alladzi khalaqakum anu parantos nyiptakeun aranjeun sadayana walladzina min qablikum jeung jalma-jalma samemeh aranjeun la'allakum tattaqun supaya aranjeun sadayana tattaqun janten jalmi-jalmi anu takwa.
Urang cobi dikeluar sakata-sakata secara mendasar. Ya ayuhan nasu. Lamun bahasa terjemah Departemen Agama, wahai manusia. Nah dina Al-Qur'an teh Allah sok ngagero ku bahasa anu benten-benten. Aya ya ayuhan nasu, aya ya ayuhal ladzina amanu. Aya ya bani Adam. Aya dia nu kafir digero teh di Al-Qur'an. Digero nya. Qul ya ayyuhal kafirun, ya ayyuhal munafiqun. Terus aya deui pangero anu sanesna. Nas hartosna manusia. Aya deui dina ayat sanes teh al-bashar hartosna manusia. Aya deui Bani Adam hartosna manusia kan. Aya deui al-insan hartosna manusia. Aya deui nafsun hartosna manusia kan. Benten-benten hartosna sarua. Memang ari bahasa Arab mah kaya dengan kosakata. Ari bahasa Indonesia sakitu-kituna. Bahasa Indonesia sareng Sunda beunghar keneh bahasa Sunda. Kalau bahasa Indonesianya makan, bahasa Sundanya semuanya. Ibu-ibu tuang, kambing rendah, dombanya tuang, tong dibalik, bapak-bapaknya tuh. Gitu. Ayo orang menyatu. Kita menyatukan visi-misi. Ya, katanya maksudnya apa kalimat? Tapi secara kerjaan, ayo orang menyatukan visi dan misi. Ngalalau geula. Kayak secara lauk orang digolong, orang digoreng. Bener ini asli menyatukan. Aya di pangaosan bersatu. Upami pangaosan mah Bu, kedah berjamaah atau bersatu. Berjamaah mah bareng, bersatu mah bersatu lalu minta. Bersatu. Tinggal duaan yang bisa sareng paketua, eta bersatu. Jadi ibarat hiji. Jadi orang mah berjamaah. Aya berjamaah, aya ngabring. Benten ya Bu. Umat Islam teh ngabring Bu, can berjamaah. Masih sewang-sewangan. Urusan tarawehan we 11 jam 23 pas ya, itu beres-beres. Tapi ka kiamat oge, pikih mah moal bisa sarua. Nepi ka kiamat. Siapa yang terbaik di antara kita? Yang paling bertakwa di hadapan Allah. Dasar daya oge gaduh dalil. Itunya orang teu cekekan. Itu mah salat utak-utakan kumaha cara lamun kitu ku uji aya dalilna. Nu teu utak-utakan aya dalilna gitu. Aya bu rerendangan nu salat utak-utakan. Tuluy nu hijina geus kada salat teh nu sapungeun. Bicarakan nu utak-utakan teh. Naon maneh mah salat teh nu sapungeun? Oh liur napa maneh utak-utakan. Akhirnya terjadi akur, eta tadi napas ya. Oh, itunya. Orang kuduan utak-utakan kana atur kudu. Soke ari yakin tuluy ke. Nu yakin sareng dalil ieu teraskeun itunya. Aya nu pasea kunut jeung kunut. Pasea kedua. Tah ayeuna tos teu pasea. Da teu itu salah suku. Nu doa eta teh. Jadi kalah da cenah mending kene urangnya. Cek tukang madu teh, cek tukang madu hayam teh urang mah kaji adu-adu ke resep itu manu salat pasea. Alah dan saperti itu. Wede kana Anas, Bu, Allah ngadugikeun manusia, kata manusia dengan berbagai derivasinya aya maksudna masing-masing. Nu kahiji, Allah sok nyebut manusia dina Al-Qur'an hartos teh dengan kata al-bashar. Hartos tampang nama manusia. Tetapi manusia yang dimaksud al-bashar nyaeta manusia secara jasmania. Kata Rasul, "Qul innama ana basyarun mislukum." Pek caritakeun. Daya bentena kaula teh basyarun jiga anjeun manusia seperti secara fisik. Jadi Nabi oge aya teu damang, aya lapar, aya hanahan, aya tunduk. Rasulullah teu sakti Bu.
Kudu dibalendogan di toib sampeana garanti. Di katengar ku batu nalika di perang Uhud rontok gigina. Udah wah ingat itunya. Insyaallah Pak Ketua mau rontok. Katanya mau balendogan. Mudah-mudahan Pak Ketua sing di balendogan ku kaberkahan di Allah. Aduh, sebenarnya bagi bager Pak Ketua nanti. Rasulullah sami sareng urang secara bahasa. Jadi ayat lapar, ayat tunduk, ayat suka Rasulullah sakit gitu. Gitu. Ngan Rasulullah kaula mah dibere anu benten sareng manusia anu sanesna nyata disebut dengan al-wahyu. Rasulullah mah aya wahyu. Pendak sareng Allah melalui firman-firman-Nya anu disampaikan ku malaikat Jibril alaihi salam. Artinya Bu aya nu pendak kantos pendak sareng malaikat jadi ya. Oke, upami di akhir hayat urang bakal pendak sareng malaikat Israil. Malaikat Israil bukan itu pendak teh. Aya wakosna, dan kemarin tenangnya Bu, batah kene. Ya, batah kene. Ya can dibayar itu can KPSR, can ibadah haji, mobil yang hiji deui eta. Tenang gede lah. Ulah waka. Jadi secara basyar urang teh sami sareng Rasulullah. Ai masalah jantung gede itu udah urang Arab jantung gede, intinya sok tangga urang teh ka kontak lawan pemain timnas PSSI main sareng Saudi, sareng Qatar. Wah, lamun crossing tendangan pojok teripu. Hari urang Arab tinggal gitu, hari urang Indonesia kudu make taraje heula gitu. Fisik mah biasa aya nu pendek, aya nu jangkung, aya nu hidung, aya nu alit, aya nu kulit sawo matang, salah sadayana. Eta mah hanya sebatas warna. Tetapi secara jasmani urang sadayana sami. Basyar. Nu kadua dina Al-Qur'an, manusia teh sok disebut nafsun. Ari nafsun mah jiwa, ruh. Ieu panangan. Ragana panangan. Tapi nu biasa nyampak sanes panangan, tapi ruh tina panangan eta. Sebab sok sanos panangan ieu masih lengkap, tapi ruh tos papisah sareng ragana, ieu panangan moal biasa ngangkat itu. Sok Bu anu ngaturkeun ku ibu dilelewe da moal ngabales. Dilelewe kurang siap puas mawon. Bisa. Sugan ngabales, lamun ngabales berarti hidup keneh. Gitu. Sabab ruhna tos teu aya, nafsuna tos teu aya. Penting mana Bu antara raga sareng jiwa? Dua anak penting, tapi sesuai dengan lagu Indonesia Raya kahiji kedangan heula. Bangunlah jiwanya, bangunlah raganya. Aya anu jangkung gede, awak sesek, pepek kaset, tapi aya di rumah sakit jiwa Cimahi. Kudu diobatan, kudu diubaran, kudu dikandangan heula demi kacangeun sabab jiwana sakit. Ayah anu ngagoler tidak tualang aya ragana, tapi jiwana hidup aktif bahkan produktif, bisa memberikan manfaat untuk orang lain banyak. Anu didorong kapungkur almarhum di Batu Karut Ciberem Ibu EN si lebihkan ka Pak SBY sumping. Sebab kenapa? Sok sanos anjeunna ragana ngagoler teu tiasa kumaha, tapi otaknya terus berpikir, hatinya terus berpikir, memberikan manfaat kepada masyarakat, bikin kepingin penghargaan ke Pak SBY, ngadamel yayasan segala rupi. Sebab jiwanya hidup, gitu. Jiwanya tak. Ibu-ibu upami ka dokter, sok narosnya, Pak dokter, Pak Marios kena, pilih ayat panyawat, ayat rasa sehat-sehat wae, gitu teh. Kan pilih we, payung dicek up kan biasanya Bu. Terus di Marios ke dokter, ibu geningan gulana, ibu geningan kolesterolna, ibu geningan darah tinggina. Sakali-kali mah ka Pak Kiai gitu. Pak Kiai Pak Marios kena abdi. Bilih aya anu lepat dina jiwa abdi cek Pak Kiai teh. Ibu, sampamkeun baturnya sakedi Pak Kiai tambah cenah. Teu kahaja cenah. Memang teu kahajana 12 kali di Nusa Dina gitu. Sami jiwa oke perlu yang namanya siraman. Maka yang disebut tazkiyatun nafs, pembersihan jiwa. Mau ibu-ibu sok ibah kudu
eta membersihkan badan. Aya di anu membersihkan jiwa. Salat, baca Al-Qur'an, sedekah, eta tazkiyatun nafs gitu. Kita bersedekah bukan karena kita kaya. Kita bersedekah karena kita merasakan betapa sakitnya tidak memiliki apa-apa. Dan masihan teh lain boga. Aku hoyong masih. Terjadi ukuran anu beunghar, anu bro di jero, bro di pantong, aya di tengah imah buncir leuwih ke covid. Loba sedekahna santang pos. Tapi bisa jadi si emak anu imahna sakitu-kituna, anu saeukur gaduh bangsiuna, bala putrana tapi eta meuli maksakeun we ulah jumaah teh. Hoyong masihan sabungkus dua bungkus kanu jumaahan. Da eta mah masalah jiwa, bukan masalah harta. Kita nafsun. Umawi aya kalimat dina Al-Qur'an kullu nafsin dha'iqatul maut. Anu ngalaman maut teh nyaeta nafsun. Bu, ari anu maut di alam kubur lamun keneh siksa kubur nu disiksa eta anu maut atau anu hirup? Nu maut anu hirup? Jika diragu. Nu maut mah ku sok ibu gebugan. Lamun ieu kitu nya. Nu maut anu hirup? Nu hirup. Pan hirup dari kene. Nah, bingung kan ya jawabna. Dikajawab upami ku bahasa tadi. Muhun basyar nama maut tapi nafsu nama hirup. Anu kenging wawalas engke di sawarga, anu kenging wawalas engke di neraka teh sanes raga. Daraga mah geus keker. Di alam dunya keneh nalika dikuburkeun di pakuburan kitu nya. Nu bakal mayunan pertanggungjawab di akhirat teras kenging wawalas nyaeta jiwa urang gitu. Melalui pamitos di sawarga bu, teu aya papan, teu aya kahampangan, teu aya buang air besar, sabab da memang sanes raga jiwa. Nah, memang kalau hartos ya bu, hartos dah kanikmatan sawarga. Kawas kumaha kayak di alam kubur, tong bakal kadinya. Ibu-ibu, bapak-bapak, kapungkur salapan sasi dina kandungan ibu, emang keneh nanaona. Nu atos wae teu apal, komo cah gitu we jawabannya. Kumaha cenah malaikat moal kapikiran. Gitu. Nu pasti lamun urang soleh bakal bahagia, lamun urang teu soleh di alam kubur bakal keni siksa. Eta we patokan geulana rasana kumaha-kumaha. Dasar area maot mah kakara. Pengalaman gua eta cenah nu maot jigana pengalaman pertama cenah eta maot. Jiga nu leuwas kitu jeung teh bebeja maot teh. Cing atuh bebeja kitu make jeung maot ayeuna teripu. Pare loba poeun gitu cenah soran tos kalian teh cenah dagangun acan kadagangkeun madon maot. Lain bebeja heula meh tatang-tatang gitu nya. Teu biasa. Maot mah teu nyaho di waktu, teu nyaho di mangsa. Iraha we biasa kajantenna kitu nya. Biasa ibu heula kayak di pangker. Ah, bolak-balik lah. Teras dina Al-Qur'an teh aya oge anu disebut An-Nas, tadi nu dibahas An-Nas. Ari An-Nas teh asal kecap dina mun santri masuk di tasrif. Nasa ya nusu nausan. Asal kata nama nausan. Ku sabab listikol teh macam orang urang Arab susah ngucapkeun nausan teh jadi nasan. Lamun rofana nasun. Hartos asalna nasa yang sunausan teh biasa ditinggal dina Ar-Raghib Al-Asfahani anu nyiptakeun kamus Al-Qur'an. Hartos teh nyaeta makhluk yang selalu senantiasa bergerak aktif. Hartosna nasa yang sunausan bergerak aktif teh otakna muter, tangannya kreatif, inovatif, bisa menciptakan ini dan itu. Hanya ada di manusia. Pak Ketua diadukeun sareng naung kenging saha? Nah, maka satu ring. Pak Ketua sareng naung ayeuna gelut. Pasti kenging naung, lamun kadadak. Tapi lamun dibere waktos, Pak Ketua Jumat Payeun gelut sareng naung. Pasti kenging Pak Ketua. Pak Ketua berpikir umat sarana urang menang jeung naung. Mau bedil, nya karek mau teh karek geset,
dor boleh sabab diberi waktu. Lah itulah manusia mau mampu nepikeun ka ayeuna can pernah nyiptakeun senjata. Sebab hewan itu tidak memiliki kemampuan seperti manusia. Nah saya nusuk ieu di baheula imah manuk sayang manuk gitu we. Suka robah di apartemen yang menjual KPR ke rumah manuk gitu nya. Abdi balap lompat sareng kuda, lamun ngadadak kenging kuda tuh. Kuda gitu nya. Tapi lamun dibere waktos, abdi dibere waktos. Abdi bari ngangge motor, kuda tanpa sepengetahuan kuda abdi dicanggukeun. Kalian suka zeng kuda begitu. Kenapa? Kuprak. Sebab manusia diberi waktu untuk berpikir. Tah eta nu teu aya sato teh. Untungnya Bu, sato teu palinter. Lamun sato palinter Bu, sok tong boro-boro ku maung, tong boro-boro ku serigala, tong boro-boro ku aja jeung sajabana. Ibu yang harupan beurit teu bakal lieur. Yang harupan beurit teu bakal lieur. Lamun pintar kitu nya eta beurit. Yang harupan cacak, yang harupan cacing bakal dengan untungna kenikmatan ti Allah sato teu dibere kemampuan seperti manusia gitunya. Jadi lamun diterjemahkan secara mendasar, ya ayuhan nasu teh wahai makhluk yang selalu senantiasa bergerak aktif, ubudu rabbakum, jadikanlah keaktifanmu itu, jadikanlah aktivitasmu itu, jadikanlah kecerdasanmu itu, intelektualitasmu itu sebagai sarana, sebagai alat untuk apa? Ubudu rabbakum, sebagai alat untuk beribadah kepada Allah. Upami sholat kenging pahala insyaallah. Eta ibadah mahdhah. Aya di ibadah anu ghairu mahdhah. Ari ibadah ghairu mahdhah teh Bu, kegiatan sehari-hari yang bukan ibadah yang dicontohkan oleh Rasulullah, katanya urusan dunia tapi jadi ibadah. Contoh barang tuang. Abdi barang tuang udah lapar kecebok kayak gitu, saya bisa piring. Ibu-ibu, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana tuang. Terus beres, alhamdulillahilladzi. Abdi sareng ibu sami-sami tuang. Tapi abdi sareng ibu benten teh. Benten. Abdi mah wareg di dunia humpul, ibu mah wareg di dunia wareg di akhirat. Jadi barang tuangna ibu-ibu jantan ceng-celengan oke kayak di akhirat. Abdi tos dulu kedepru kayak bobo ibu-ibu masa teu acan bobo teh bismika heula boga bobo tabung tilu tahajud dari abdi digugahkeun satengah genep soli kode subrang teh itunya sami-sami bobo tapi bobo na abdi sareng bobo na ibu benten. Abdi ngan sautur wareg di alam dunia, ibu mah bobo di dunia, wareg sehat di alam dunia, sareng wareg sehat jadi akhirat. Ta eta nu dimaksud segala aktivitas kudu jadi ibadah ka Allah teh. Tu Rasulullah paratos dicontohan doa-doana, lamun teu aya doana secara spesifik maka doana bismillah. Bade tandur, dari tandur. Tandur teh menanam sambil mundur. Di dia maju. Mundur ya, berarti benar tandur. Tanam sambil mundur. Dengan hati-hati. Kedah di parkiran. Jor patungar-tungar eta kontainer sareng kontainer. Tandur menang, tapi bisa aya anu maju, bios tong dari tanjung gitu kan ada tandur. Kasawah saurang mah nu kotak itu bismillahirrahmanirrahim ya Allah sing jadi daging terus jadi anak injuk sing manfaatkeun sararea. Itu mah kotak itu mah cep. Sami-sami tos tilu sasih teh panen kenging 10 kintal ewang. Nu ieu mah 10 kintal teh dicatat di alam dunia, dicatat di akhirat. Nu itu mah di alam dunia Taitan maksud segala aktivitas kedah janten ibadah ke Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Punten abdi sanes
fanatik kanu masalah udud gitu nya. Abi teu udud, tapi abi toleran kana sam udud gitu. Sabab anu teu kenging mah ngarokok kapan udud bios. Hari ngarokok mah Philip Morris buatan-buatan namina teh buatan-buatan korporat internasional. Ai udud mah bakona di Sampora, di Garut, pakai papir eta mah mengembangkan UMKM gitu. Nah, Nabi sapabartosan kana udud meh jadi pahala ieu Mas. Ayat 3 kesalahan jangan usah udud, kadang dihindari meh jadi pahala. Kumaha? Nu kahiji, nu sok udud mah sok kudu kecap. Set kopi. Sing atuh kan barang tuang mah kudu katuh. Kan bisa udud bari ngopi hese nya. Udud bari ngopi teh enakeun padahal pas dicobian hese. Kahiji tara bismillah, kahiji sok parangan kecap, nu kabeuna tara bismillah. Abi sok perhatikeun gitu nya, pun bapak udud pun adik udud. Kan udud gitu nya. Bismillah heula tuh gitu. Arek cenah ge mah bismillah heula sakitu macam cenah nya udud bismillah. Bukan dua tara bismillah. Mau ka tilu sok disesakeun. Eta. Pan aya keluarga mah sok disesa-sesa gitu nya. Jadi lamun udud hargana 2.000, dia sesa eta teh aya 300 lembar gitu kan eta teh menang usaha gitu nya. Wayahna lap. Abi mah teu wantun ngaharamkeun udud teu wantun. Paling udud mah makruh lah. Usah makruh beli dulu geus sakitu wae. Ya ayuhan nasu budu rabbakumul ladzi khalaqakum. Sagala aktivitas kudu jadi ibadah ka Pangeran Anjeun. Saha Pangeran Anjeun teh? Allazi khalaqakum. Nya eta anu nyiptakeun Anjeun. Allah menciptakan urang diciptakan usaha-usaha ibadah kanggo Allah. Nyiptakeun jeung diciptakeun urang sok ada bahasa khalaqah teh pada melanana menciptakan Anjeun sadayana. Yang menjadi subjek menciptakan itu adalah al-khaliq, isim fa'il. Khaliqun, al-khaliq gitu. Allah teh al-khaliq, Allah anu nyiptakeun. Anu diciptakeun disebutna al-makhluq, anu diciptakeun. Pada melanana khalaqa, menciptakan. Allah menciptakeun, orang mau diciptakeun. Urang nyembah ka Allah atau Allah nyembah ka urang? Tangkos anu diciptakeun nyembah kanu nyiptakeun. Maka urang teu kenging menempatkan sesuatu yang tidak pernah menciptakan kita sarua sareng al-khaliq anu nyiptakeun urang. Nah, kayak pembahasan dina ayat selanjutnya. Walladzina min qablikum jeung Allah teh anu nyiptakeun jalma-jalma baheula, zaman Nabi Musa, zaman Nabi Ibrahim. Allah Allah manu eta sami. La'allakum tattaqun supaya aranjeun tattaqun takwa. Ieu sami ayatna sareng ayat saum. Insyaallah mudah-mudahan dipasihan siswanya Bu kita Ramadan. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah marentahkeun saum ka urang sadayana supaya urang takwa. La'alla teh hartosana supaya. Jadi bukan berarti otomatis takwa. Nu puasa sudah pasti takwa. Henteu da ayatna henteu wal muttaqun henteu. Tapi sing saha anu leres saumna sesuai dengan petunjuk Rasulullah, ikhlas, teu dibatalkeun saumna, oge teu dibatalkeun pahalana. Aya banyak Bu batal saum jeung batal pahala. Batal saum barang tuang, barang beueut sareng jima. Upami batal pahala saumna secara syariat sah, tapi pahalana digerogoti kunaon? Ku fitnah, ku gibah, ku bohong, ku abok-abokan anu kaleuwih dan perbuatan-perbuatan maksiat lainna. Sah saumna mah ngan pahalana norean terhapus. Nah, la'allakum tattaqun teh nyaeta supaya nyentak teh urang sing tiasa leres-leres ngamangpaatkeun momentum saum teh sebagai momentum melipat gandakan pahala. Raos umat kanjeng Nabi mah sumping papandeurina bakal dihisab pangkayuna. Jaga debu pangkayuna teu Nabi Adam heula, tapi umat kanjeng Nabi Muhammad heula. Janten antriana malami teuing.
Pan kesalnya Bu antrian kurang di kantor BPJS teh. Bari nguruskeun japa anu teu damang gampang nguruskeun BPJS kesel pisan gitunya. Tapi aya nu antri di Bank Mandiri pencairan tol mah teu pati kesel juga nanti. Teu pati kesel. Ditutupan masa mungkin bisa ganti buku dulu. Bisa kapan cakat gitu. Minta Jakarta yang 20 orang lah kan. Antrian anak kan umat yang Nabi Muhammad heula. Patarosan eta bakal menentukan urang ke di akhirat kalau berkasawakan Nabi sebaliknya gitu nya. Tah la'alakum tatakun di dieu teh urang teh dibere kesempatan ku Allah, dibere wadah tah tapi pahala teh loba. Tergantung siapa yang mengambil kesempatan dan siapa yang tidak mengambil kesempatan. Jadi Allah mah nganukur masihan dina hukul, masihan puut gitu. Aya-aya manu macokan, aya-aya manu teu macokan. Pacokan tah pahala di bulan Ramadan teh. Ujung-ujung maos Quran, saling kieu we nundutan di sasi Ramadan sami sareng pikir. Komo lamun maos Al-Qur'an. Jadi maksud komo lamun teh nya atuh ulah minimalis tapi maksimalis. Biasana maos Quran sakaca sadinten sasi Ramadan mah kadang ditingkatkeun salban sadinten. Tangke tos beres Syawal tong dilirenkeun teraskeun ka eta disebat la'alakum tatakun. Keur saum mah urang teh nahan ulang ngagibah. Teu kuat aya ngomongkeun. Kabar lagi nyaho. Ulah cocok Pak Ustad ulah ngomongkeun batu. Nyanya ulah dikasih batu. Sibuk itu mah cenah. Itu kan saya ngomongkeun batu. Di warung ngomongkeun batu. Kamari kita mah teu budakna kate ka ngomongkeun batu cenah. Oh eta maneh. Oh eta hampura. Kada nyapu dosa ka manusia mah kudu nyuhunkeun hampura. Di perdakaan kita si ibu teh. Bu kapunten kamari abdi ngomongkeun ibu yang ibu teh sok ngomongkeun batu. Tuh banget ngomongkeun aneh cenah. Ya tuh hari kita mah orang silih hamburan teh. Nyanya mulai ayeuna mah urang tong ngomongkeun batu. Nyanya ulah juga sibuk itu heuh. Teu aleusan. Urang teh ditahan pahala saum ulah nepikeun ka hoream. Ibu-ibu teh pas Syawal ditahan terus alhamdulillah. Tahun hilap saum Syawal genep dinten pahalana sami sareng saum sepanjang tahun. Lebarnya Bu genep dinten teh teu udah noron. Ayeuna aya 2 dinten. Lebar ya 4. Enjing mah bade 2 dinten deui, 2 dinten deui. Nu penting salami sasi Syawal genap dinten. Lebarnya punya ada saum Syawal heula atau lagi ngodoan heula? Hah? Bebas mana heula. Saum Syawal heula bade ngodoan heula nantong lami-lami teuing kitu nya. Pilih teh kagentosan. Ibu-ibu mah soalnya sok aya libur. Nah hate saum aku lagi Bapak-bapak biasa. Nah hate saum aku lagi hari emang merah ya kamu kuning. Daya hubungan anak bapak-bapak daya. Kecuali safar yang sangat berat, sakit yang sangat berat boleh membatalkan puasa. Tetapi memang tidak mampu bisa diganti dengan fidyah. Memang benar-benar sudah mampu deh, nggak tosannya mau mampu maka ada fidyah. Insyaallah pembahasan sasi Ramadan tidak pertemuan-pertemuan besar Islam. Ya Ustaz Imam di luar, besar-besar di luar. Supados kurang teh kenging takwa teh jantan potensinya sudah Allah siapkan dengan tergantung orang bicara karena kita itu disebutkan la'alakum. Mudah-mudahan ibu-ibu masih lulus jantan orang-orang yang bertakwa. Alladzi ja'ala lakumul arda firasyan was samaa'a binaa. Alladzi Allah teh ja'ala lakum anu ngajadikeun lakum pikeun aranjeun al-arda bumi firasyan sebagai hamparan. Ditincakan urang teh alam dunia. Takdirna urang teh alam dunia. Planet itu banyak. Tapi Allah menempatkan planet yang paling baik untuk manusia. Terus diriset Bu, badai kamar sebagai kayu Jupiter teu ngeunaheun. Ngeunah keneh di Cicerok. Tong nyobi-nyobi ibu-ibu cenah pindah kan itu ka planet
Saturnus entong Bu warung eta ribu warung apa nama kitanya boro-boro daya warung aya warung we hujan gede udut tinggal sabantang kopi hiji-hijina leungit mie leungit bumbuna reka luar hujan badak kasiksa teh Bu komo abdi ngalaman teh anak kos gitu nya kasiksa bisa aya warung pada komo di Saturnus. Maka ini adalah yang sudah disiapkan oleh Allah yang terbaik. Tempat terbaik untuk manusia tentu saja selain surga adalah al-ardu firasyan, yaitu bumi yang dihamparkan. Wasamaa binaan, jeung langit anu jadi bangunan anu ditanjerkeun. Bumi itu bisa berbenturan sareng meteor, bumi bisa berbenturan sareng benda langit yang lainnya. Tapi Allah nyiptakeun langit anu di sekitar bumi teh nyaeta aya lapisan-lapisan anu dilindungi. Aya disebut atmosfer, lapisan ozon. Lamun teu aya lapisan ozon, panon poe kacida pisan panasna. Lamun teu aya atmosfer yang berlapis-lapis, biasa wae ibu-ibu keur napa napura gitu kan. Tapi karena ada lapisan atmosfer, lapisan-lapisan sanesna mainkan ke orang biologi biasa dibahas, orang biasa terbentur sareng undangan. Tapi karena ada lapisan itu jadi hancur heula di ketinggian sekian mil di atas kita, di atas teh perspektif orang da buleut dugi mah nya perspektif orang gitu. Tah di ditu teh hancur heula. Jadi suping ka dieu teh ka bumi teh tos leper teu aya gitu. Tah eta teh sebagai bentuk perlindungan di Allah Subhanahu wa taala. Posisi antara matahari sareng planet bumi pas digeserkan sekian ribu kilometer, manusia akan kedinginan. Dipajukan sekian ribu kilometer, manusia akan kepanasan. Satiris-tirisna di kutub utara, di kutub selatan, manusia masih bisa hidup dengan caranya. Sapanas-panasnya di gurun pasir, manusia masih bisa hidup dengan caranya. Sebab memang habitatnya habitat yang pas untuk manusia dan untuk makhluk-makhluk lainnya seperti sasatuan, tumbuhan, sarang sebagainya. Jadi pas al-ardu firasyan sareng wasamana binaan. Tara sareng Allah wa anzala minas samai, jeung anu nurunkeun minas samai ti langit ma'an cai nu diturunkeun di langit eta melalui proses hujan. Dina biologi diajarkeunnya hujan teh di mana cairnya asal nama di mana tapi menguap lalu kemudian diratakan oleh Allah Subhanahu wa taala melalui hujan-hujan yang dihadirkan. Wa akhraja bihi minas samarati. Oleh itu sabab aya cair hujan eta teh Allah nyuburkeun tatanehan. Nyuburkeun taneuh wa akhraja bihi nya kaluar tina eta bumi teh minas samarati buah-buahan rizqan lakum sebagai rezeki pikeun raja. Jadi maksud pembuahan ieu perwakilan dari berbagai hasil bumi yang Allah sediakan untuk kita. Lamun teu aya hujan ribunya Bu, ribu. Hujan wae ribu. Maka Allah diciptakan musim itu pas. Di urang aya halodo, aya hiji. Aya musim panas, aya musim hujan. Di belahan bumi yang lain ada musim semi, aya musim salju. Bang nikmat-nikmat nama urang di daerah tropis seimbang, maka melak naon wae di Indonesia mah biasa. Kurma tos biasa di Indonesia dengan berbagai nama-nama teknologi pertanian. Biasa kurma dan ayam korona gitu nya. Di Arab sok ibu ka Arab dan ke gurun pasir. Mau pare. Bere tandur sangering tandur teh dia. Pak. Paling gararing gitu nya. Jadi urang mah alhamdulillah dengan berbagai kesyukuran yang ada, Allah masih anugerah ke orang Indonesia tinggal dimanfaatkan. Fala taj'alu lillahi nya kusawab aranjeun teh ya manusia nya Allah geus dipaparinan kanikmatan cicing di bumi, kanikmatan dilindungi, kanikmatan bumi anu bisa menghasilkan nya fala taj'alu lillahi kade aranjeun ulah ngajadikeun lillahi bisa dengan Allah teh angdadan
Anggadan teh artina teh berhala. Berhala teh aya 3 ku. Nu kahiji al-aliha. Al-aliha teh nyata aya nu disembah ku manusia tapi lain Allah. Aliha disembah, kan aya agama-agama yang lain menyembahnya selain Allah gitu ya. Ada yang menyembah api seperti Majusi, ada yang menyembah patung. Kalau orang Arab menyembah patung dari jeung dina kue geus lapar didahar. Aliha, jadi sesuatu yang disembah selain Allah. Nu kadua berhala teh aya al-arbab. Al-arbab teh sesuatu yang dipercaya mendatangkan maslahat, mendatangkan madarat kepada manusia. Salian ti Allah teu disembah, tapi orang percaya. Aya nu resep batu ali, menang teh gaduh batu ali. Kenging da mah hiasan. Hiasan apa lu gagah batu alina dipakai kafe gitu nya, ombek kabayang hese gitu nya. Resep gelis batu ali teh camperning, oh halal, resep boleh tidak apa-apa. Tapi lamun ditambah tadi batu ali teh, lamun kana dagang halus, kana jodoh babari, lamun tatanen, wah cenah hasilna. Tak eta batu ali teh geus jadi al-arbab. Hati-hati. Teu kudu batu ali wae, diisi ka tukang batu ali teh sibuk gitu nya. Aya nu resep manuk, Bu. Nya. Nah ibu-ibu mah beda. Aya manuk Bu, nu hiji suarana kirincing sabaraha ieu? 250.000. Anu ieu kuciak sabaraha ieu? 750. Anu ieu berluk sabaraha ieu? 1 juta. Aya 4 manuk teh Bu, hiji nu manuk nu terakhir mah cicing we. Aya manuk cicing wae sabaraha? 5 juta. Kana cenah. Aya ieu disada alus 250, ieu disada alus 750. Ieu disada alus 1 juta, ieu cicing wae 5 juta. Kumaha cenah? Apa dia mah koordinator? Aya koordinator mah teu kedah damel, tapi bayarna pangageuna. Kan kitu Bu. Ieu koordinator mah soalna cenah kitu. Adi teu wantun ka manuk ieu lamun teu waras ka manuk ieu. Hargana 5 juta. Resep manuk teh. Alhamdulillah. Komo tapi kan bisa ngabdangkeun salat subuh mah kitu nya. Dilatih urang teh. Wah, salat subuh. Nah, kan bisa dilatih kitu nya. Tapi ulah ditambahan, manuk teh jadi, "Pak, salat subuh udah sia teh." Ah, ulah da tambahan kitu ya. Beo resep urang teh bunga boga manuk teu sawieu. Tapi lamun manuk dipercaya sabar aya manuk ieu cenah, urang jadi tara geuring. Nah, dinya mulai jadi al-arbab. Jadi al-arbab teh disembah ku urang teh. Ngan urang percaya aya maslahat jeung madarat anu suping langsung ti perkara-perkara anu teu asup akal. Kecuali nu asup akal. Ieu motor kusabab kos gaduh motor, jadi di dieu kasumedan teh nu tadina 2 jam jadi 1,5 jam. Masuk akal teu? Masuk akal. Sanes al-arbab eta dan masuk akal gitu nya. Jadi urusan dunia masuk akal. Tidak akan menjadi al-arbab. Contoh misalnya mobil abi katana abrug-abrugan. Kapeser videoana paktua berulang kapeser. Ya, terkedah agung-agungnya Alphard nya. Terimalah Alphard yang ada kan gitu. Gitu. Terimalah Alphard yang ada atau Pajero lah, panas Pajero. Tapi kan Pajero apa itu? Masukkan jenggot separuh. Pajero. Pakai katana mau abrug-abrugan. Sanggeus sange Pajero mah aduh geunaan ieu mobil teh gitu. Genah dan dibandingkan sebab ada spesifikasi antara katana sareng Pajero. Sudahnya di endorse ke Pajero ya. Masuk akal karena mobil ini dengan segala kemewahan yang diciptakan gitunya. Lamun kieu ngangge beubeur ieu sareng ngangge beubeur nu eta benten cenah. Tapi ngangge beubeur ieu mah asa sehat. Tapi teh tapi pami teu ngangge beubeur ieu teu enakeun nah. Tapi aya nya Bu, misalna aya kalung, aya giok anu secara ilmiah memiliki khasiat kemampuan kangge memberikan energi positif. Eta mah ilmiah, teu kalabat syirik. Aya memang
sapertos ibu-ibu kami ngake perhiasan emas itu insya Allah Bu diantawisna sedikit mengurangi potensi kanker emas. Ilmiah, abi biasa ngajelasin aku udah sanes tukang emas. Tapi aya pembahasan ilmiah anu biasa dibuat kita. Sabalikna lamun aya di pameget. Maka pameget diantawisna Rasulullah dimakruhkeun yang sutra aya perhiasan emas. Sabalikna justru ka pameget bisa memicu adanya kanker. Eta mah sanes bahasa agama, eta mah bahasa medis biasa dibuat dina Google eta gampil. Eta teh geus aya, nah eta mah teu kalebet kana syirik sepanjang pembuktiannya ilmiah. Artinya bahkan Al-Qur'an oge bisa dijadikan al-arbab dalam lepat-lepat wae. Aya Al-Qur'an alit jadikeun bubur. Wah, ente mau tuturan di kade, lain kitu, nu penting mah ulah boga masalah mah lain ngade. Itunya, kitu we. Maksudna kieu Al-Qur'an teh baca. Maksudna mah kitu kunaon Al-Qur'an ditimbak, Al-Qur'an baca larang pun insyaallah anjeun janten jalma anu pikaresepkeun kan kitu. Aya Bu, anu icalan isim. Icalan isim dina mobil, Pak cenah upami ieu di keset Bapak di amo cenah isim. Insyaallah mun Bapak icalan pasti panjang. Sekali dah, ente oke tadi sama bukti kok. Jadi nggak ada gambar di Cicaheum mainan ke sektor pika Jatinangor can payu-payu. Begitu kan oke biasa. Panasaran di peser hiji. Pas dibuka teh aya tulisan saalit. Tulisan teh basato yang sutuk. Jadi Allah isin tapi usina piil gitu nya. Begitu ngartinya. Jadi teu kahartos sok sama aya tulisan Al-Qur'an tapi teu kaharti. Tidak ada petunjuknya bahwa eta tulisan Al-Qur'an teh jadi jima. Ditulisan Al-Qur'an dina naon kada ieu ditah. Itu malah merendahkan Al-Qur'an itu sendiri. Al-Qur'an mah diawas. Jadi alat berpikir diamalkan urang teu ngantos haroskeun ka ulama. Kitu nya. Teu ngantos keneh wae biasa dibantos ku tafsir-tafsir tos diterjemahkeun. Seueur ayeuna ngaku tidak ada alasan untuk tidak belajar. Anu katilu tadi al-alihah sesuatu yang disembah selain Allah, al-arbab sesuatu yang dianggap mendatangkan maslahat dan madarat selain Allah. Nu katilu al-adat yang dibahas. Al-adat itu tidak disembah. Al-adat tidak dipercaya mendatangkan maslahat dan madarat. Al-adat itu adalah kesenangan-kesenangan yang hukumnya sebetulnya mubah, tetapi kemubahan itu membuat kita melupakan Allah. Contoh, abi resep main bola. Begitu kain resep main bola. Apapun di sawah garing kalapa main resep futsal. Ari futsal halal haram. Halal. Main bola halal haram. Halal. Tapi lamun abi main bola nebikeun ka pohok salat asar, pohok salat maghrib eta main bola keur abi jadi haram sabab jadi al-andat. Jadi al-adat teh kesenangan dunia yang menghalangi kita beribadah kepada Allah. Nah, cenah si Pak Agus teh saprak boga mobil alus mah jadi tara ngaji. Nah, eta mobil halal. Teu aya nu haram. Meser mobil halal haram? Halal. Ngan saprak gaduh mobil jadi tara ngaji. Da jalan-jalan wae. Tapi ke ka poho ka pengajian. Poho baca Quran. Eta mobil jadi al-adat. Keur abdi henteu keur sanesna. Keur abdi jadi al-adat. Jadi penghalang karena ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Aya nu naros ka abdi ari main musik. Main musik halal haram. Aya teteh-teteh dina Instagram gelis ADM ka abdi. DM naros tuh. Pak Ustadz kalau mainin alat musik haram enggak? Halal. Yang haram mah mainin kamu sampai gitu. Oleh yang di Pak Ustadz di samping itu buru-buru dihapus suami televisi diperiksa maupun wajah. Mau kayak gitu apaan tuh ada bu itu. Masalahnya itu ada jangan berbodoh, bebeja di screenshot. Mau kenging boboko atau main musik halal.
Tapi lamun main musik nepikeun kamu main musik we lebih kan jadi tarang ngaos gitu nya, tarang ngaji, ngalewatkeun sholat. Jadi haram eta musik teh pikeun sajalieun eta kana ge haram gitu. Lamun aya ieu masih masalah teteh-tetehnya tentang teteh-teteh. Biasa teteh-teteh nu di Alfamart konsepnya ini contoh Pak, ini 200-nya mau didonasikan. Tapi mah jawabnya, "Enggak usah, buat kamu aja." Buat kamu aja. Bisa didonasikan ke anu lain gitu kan. Kan kalau buat kamu mah jelas buat kamu gitu kan. Tinggal kamu sama aku urusan kan gitu. Sama orang. Rada dieditnya. Rada diedit. Aduh lain deh. Asalan datang ke depan kuota menjadi acara. Insya Allah kita lihat hiji bu, hiji lah sama saya. Hiji di Cirebon, hiji di Bekasi. Ada acara wantun. Kayak ini mah kebahasan bapak-bapak umum sih. Tapi mau dikonan deh kalau masalah. Tenang bu, aman. Kami nanti hiji dari sayap-sayapnya bu. Panjang ilmuna kata maka hartos. Angdada, terakhir angdada direkapnya bu al-aliha sesuatu yang disembah selain Allah, al-arbab sesuatu yang dianggap memberikan maslahat dan madarat seperti Allah tapi lain Allah, al-hadat kesenangan-kesenangan dunia yang sifatnya boleh-boleh saja tapi ngahalangan orang karena ibadah Allah Subhanahu wa taala. Wa antum ta'lamun, padahal engkau mengetahui, padahal anjeun teh hafal mana waktu sholat, mana waktu ngaji, mana waktu urid, mana waktu kami dapat sareng sajadina. Paminten pembahasan dinten ieu cekap sakitu ngabahas 2 ayat ya Bu. Alhamdulillah begini saja. Mudah-mudahan aya manfaatna kangge ibu-ibu, kangge bapak-bapak, oge khusus kangge ibu-ibu sekitar. Apunten pilih aya kalepatan kakirangan eta subik di abdi kasayana eta subik di Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahu yaqulu bi aidina ila ma fihi khairun lil islami wal muslimin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Sebelum tutup mungkin ada yang ditanyakan? Muka hiji antawis kiai sareng dukun kadang-kadang benten tipis. Ari dukun-dukun anu ngame pakaian kain gitunya, terus masih hanajang jawaban gitunya. Luncang bayah sarancana luncang dulu si madedung lem deukeut anggar kunung anggar we deukeut. Eta mah pasti. Tapi ketika urang tah ieu aos Quran sakieu kita urang kadang-kadang didinya power gitu nya. Abdi terbiasa ngawaler eta teh bagian tina syirik atanapi henteu. Mungkin Bu upami kenging solusi nu saperti kitu taroskeun ka kiai anu sanes. Engke akan punya jawaban. Sebab begini, ayat Quran mah amalkeun. Ya, sanes dijimatkeun, sanes dijantenkeun
alat tolak bala sareng sajabina. Betul tolak bala, tapi tolak balanya dalam bentuk ieu eusina naon abdi kedah ngamalkeun naon. Tah eta nu dimaksud Al-Qur'an mah kedah kitu. Misalkan Al-Qur'an surat Al-Fatihah sok lamun ngamalkeun Al-Fatihah pasti aja selamat. Nya leres dari Al-Fatihah ya iya kana berdua iya kana stain. Urang ibadah ka Allah, urang ge nyuhunkeun ka Allah daya, urang teh nyuhunkeun ka sanes. Jadi eusina anu diamalkeun. Saupami aya nu masihan huruf Arab bukan berarti Quran. Juga bukan berarti hadis. Abdi daripada maos ya, saur ibu ya Quran atau nabi hadis. Man hafaro wabusiko bila zaid. Eta Quran atau nabi hadis. Sanes. Man hafaro sing sajalma anu hafur pabusiko gosok bila zaid bulaza. Eta teh bisa katipu kudu kitu oge nya. Kumaha ibu? Tidak setiap yang berbahasa Arab eta teh Quran sareng hadis. Aya oge perkataan ulama, petua-petua dan nasihat yang bermanfaat seperti Imam Al-Ghazali, Imam Syafi'i sareng sajabina. Upami aya contoh kasus mah babin biasa ditinggal heula Bu. Kumaha bacaanana ge diguan ngan ieu mah supados demi keamanan urang tong bakal langsung diamalkeun Bu. Biasa panginten mohon laras mohon upami kitu mah laras eta mah bagian tina kesyirikan sok sanaos keusina Al-Qur'an da Al-Qur'an mah baca sanes janten isim komo punten diangge di dieu nya Bu dicana kacai teu karaosnya ibu punten pami gaduh kopiah bapak-bapak aya tulisan la ilaha illallah tante kenging dicana kacai teh gitu komo ieu aya tulisan Arab anu panjang bisi Quran gitu nya kacana kacai sareng sajabina numutkeun abdi mah Bu ieu numutkeun pribados mungkin nanti ada pendapat yang lain demi keamanan lamun aya ayat Al-Qur'an anu dijantenkeun seperti alat isim seperti itu lebih baik ditinggalkan. Bacana ka Ustaz Imam. Ustaz, kumaha ieu keur dijelaskeun Ustaz itu. Insyaallah. Lebih baik anu jelas-jelas diamalkeun Bu. Sok awas ieu subhanallah alhamdulillah, awas ieu subhanallah wa bihamdi. Aman kene kitu. Tasbih tamit takbir Ustaz. Laras. Namun kita teh kajengan sampai sesuai masa melaksanakan gitu. Mohon. Mengalir di jejalnya anu alam gitu. Laras. Pengawasan jantan kan hasil buat masa pengawasan. Mohon. Jadi kalau sekarang ada jejalnya kajengan anu mas bisa anu diserahkan ke Laras. Mohon. Laras. Jantan kan mohon Bu sami-sami. Jantan urang teh percaya nanti kanu etakna itu bahayana teh. Ieu teh memang eusina mah Allahu Akbar misalkan teh. Tapi lantas ka Allah, tapi karena bendana ieu berbahaya teh. Jadi urang teh kalau percaya karena bendana ieu sebutina naon katinggaleun we bendana teu tenang pan. Urang teh uih deui ka bumi. Masuk akal atau tidak? Tidak, maka itu menjadi syirik. Ibu-ibu kakantun HP tenang teh. Teu nya. Maka kebutuhan hidup teh kan jadi sandang, pangan, papan, casan. Maka tenang. Ibu bade ka kantor, HP ka kantun teu tenang, uih deui masuk akal butuh HP. Masuk akal. Bisa yang ngirim hartos 50 juta teu angkat. Ata nabi aya nu ngawartosan di dieu, maka dicanak deui HP teh. Masuk akal. Urang teh janten ka HP teh jadi syirik. Tapi lamun aya seratan gitu ieu bahasa Arab sekali deui bukan berarti Al-Qur'an. Bukan berarti jeung bahasa Arab tidak semua baik. Hayang tina Quran namian urang kali rojim. Ya rojim teh gelar setan gitu nya. Pedah tina Quran. Urang ngaranan si rojim. Tapi di ngaranan si ieu di ngaranan si wael. Padahal ngaran-ngaran gitu. Tidak semua Al-Qur'an itu baik. Maka taroskeun bisi ibu-ibu ditipu Bu abdi. Aya hadis. Man hafaro sing sanjalmana anu hafur. Pagusiko. Maka gosoklah bila zain dengan lazat.
Eta sanes hadis tapi manjur dulu biasa dimanfaatkan gitu. Daripada kalapanak nu panas gitu. Mending gulaza gitu. Ngan kade saatosna dipijeun ajana. Di sini angen-angen sayur geus itu. Nah cenah teh angen hasun nanti kabina-bina. Teu nyaho aya mangkaparwan eta gitu. Sepanginten itu ibu mending berhati-hati ya ngelihatnya. Laras. Mohon. Laras. Mending hati-hati we. Jadi ibu atas. Sok aya geuningan nu nyanak murang kali nya. Tah soal nu nyanak mah teh saprang nyanak murang kali ieu cenah janten usaha majeng non sae kayak gitu. Tah mana nya? Teu sapatos pangalu Upami eta mah aya hubunganana Bu. Hubunganana sareng hiji hadis sing saha jalma anu nulungan kasusah hiji jalma bakal ditulung di dunia, bakal ditulungan kasusahnya di dunia di akhirat. Terutama anak yatim. Lamun orang musab maslaha urang kali yatim itu bakal membuat orang semakin bijak. Sareng aya kabarokahan anu sanesna. Eta mah lamun dalam bentukna nyanak urang kali teh maksana nulungan kana teu gaduh kitu nya. Mohon dicandak itu diadopsi sareng sajadina eta mah kabarokahan didinya. Mung aya kieu Bu dina Islam mah kahade pilih aya nu ngadopsi ti aalin tos ageun kedah diwartosan saha ulamana. Sebab kenapa? Sok sanaos eta diadopsi ti aalin lamun tos yuswa balik jadi aurat ka ibu bapak. Sabab da eta mah kan orang lain. Sanes tuang putra nu kahiji eta nu kaduana teu kenging waris. Mawi kadah di wayahna we. Da paling oge ceurik sambil beun meureunna kitunya. Tos ageun kedah diwartos eta praktek Islam mah. Nu kadua langgung sae misalkan abdi hoyong datang orang tua asuh anak yatim. Biose anak yatim nama aya di pasantren, aya di sekolah, aya di asrama, tapi kehidupan anak tanggal walang abdi. Bade dicana ka bumi mangga, tapi pamitos balik kedah ada pembatasan. Nanti di kumaha-kumaha oge anak yatim anu dicandak ku urang teh eta teh orang lain. Eta mah paminten Bu bagian tina kabarokahan. Upami usaha janten majang teras rezeki janten aya tilu-tilu tuh eta mah tos karaos. Seueur anu ngaraoskeun anu nulungan anak yatim, nulungan teu mampu, dugikeun ka di sakolahkeun dikuliahkeun pasti eta mah diwales ku Allah. Da eta mah barokah nya. Aya hadisna. Mangga Ibu, Bapak. Cekap. Alhamdulillah pada saat ini yang di pengurus DKM koordinator ya alhamdulillah ayat taklim ibu-ibu dampakna luar biasa. Salah sabios dampakna ayat nyaros kan taklim ibu-ibu tas jalan parantos Quran kirang teu aya nu kitu alhamdulillah. Kan ari ibu-ibu teh sok disuguhan tara osok ieu aya ti abdi tamina nya namai ibu pilih bade sakumaha wae ditampi insyaallah. Dampakna kan Jumatan Kang ari Jumatan teh sok dibekalan da aruina osok alam ieu di abdi ayeuna mah minggon ayeuna Jumat ayeuna insyaallah alhamdulillah pingawitang buka Jumat abdi masihan DKM sadayana artos di umat sadayana malihan minggu kamari mah dibatos ku Pak Ustad Agus alhamdulillah itu pun 80 kok asik alhamdulillah. Jadi ibu-ibu badhe nitip sabaraha wae mangga titipkeun wae ka panitia ka DKM insyaallah dibagi-bagi. Mugi ka ayeuna alhamdulillah tinggal witan Januari Jumat gitu kan, kalau lihat rezeki dan darongkap, daya tengah ngokas di DKM, darongkap, nitip ya, ada 200 mau nitip 100, nitip, iya nitip sadayana buat alhamdulillah. Sebelum itu bagian dampaknya, insyaallah atur nuhun ka ibu-ibu sadayana, terus panggil ke remaja-remaja, alhamdulillah, anu biasana sholat maghrib ukur 7-an, ayeuna 32. Sareng urang kali sadayana alhamdulillah. Salat subuh biasana genepan paling seueur 7 sareng imam ayeuna 27 28. Alhamdulillah. Mungkin paminten malam
Jumat kita ngawas sadayana subuh dan Jumat barokah tukang bubur nggak dipanggil kan dia ngabubur sadayana insyaallah aya anu masihat sadayana. Ayeuna lain internet parantos disambungkeun yang barangkali pilih barangkali anu ieu angga main amangna di dieu amangna di masjid anu SD anu SMP anu SMA nu ayeuna masih daring dongkap ka dieu kuotana gratis mangga waktosna salat kan salat sasarangan bilih ibu ayeuna mah hoyong kieu dong sampaikeun ka DKM DKM teh milik ibu sadayana aya kapirangan komplit aya ka hoyong tanggihkeun mangga insyaallah nya karmaja sadayana anu dasar gaduh keluarga yuk kita tinggalkan kami geus gaduh kabogoh cenah kabogona tadi urang taklim sadayana can kan gade ulah mawa kabogoh batur kita sayaeun anakan ieu anu rewel kabogoh rewel cenah ka dieu urang awas mudah-mudahan teu rewel pemirana ini sedekahkeun ketua DKM. Mohon gitu baik, alhamdulillah. Atau mohon luar biasa Pak Ustaz semangatnya insyaallah. Kamarnya nanti Pak Ustaz doaan tapi alhamdulillah kita semangat gitu. Alhamdulillah aturun kasadayana apunten bila aya kalepatan cariyosan anu bilang pas tak diambil pribadi anu laras pastilah sadaki Allah Subhanahu wa taala. Untuk taklim hari ini sebelumnya paketan aya hiji deui anu kakatun payung minggu kemarin mohon warna aya di dia paketan warna pink alhamdulillah kita taklim hari ini semoga Allah memberikan pahala yang luar biasa. Maka untuk hari ini untuk taklim kita tutup dengan hamdalah bersama-sama. Alhamdulillah.